Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dangudi sareng pidangan dongeng Sundanya. Urang dongeng dieu, urang neraskeun hanca dongeng anu katunda. Kalayan ngabantu negara carios prawira jawara wadalan pasantren. Ieu dongengan teh karangan Mang Nyalira. Sok sanaos dongeng basajan malah mandar janten hiburan. Atuh kabaraya anu satya manco kana dongeng emang di mana wae ayana. Mugia sadayana aya dina kasehatan lahir sinterangan batin, dilalancarekeun sagala rupinanya. Tong hilap dirojong, ditaroelan tombol subscribe. Atuh mang oge nganuhunkeun kanu parantos like oge komen. Mangga mitra supados sejang kolong ting kena waktos, urang sami-sami dangukeun kumaha terasna ieu carita. Sok kaparayun sadayana. Kocapkeun isukna kira-kira wanci haneut moyan. Basa Mang Jahid keur moyan bet parang nempo abringan jalma anu tuturubun we mapai jalan satapak anu berasna teh ka pilemburan. Atuh Mang Jahid teh laju gura-giru ngabejaan ka prawira. Aya jelema jang anu telurun sabaraha urang Mang? 5an jang. Pasti eta teh karaman anu arek ka pilemuran. Hayu Mang, urang tuturkeun memeh tepi ka pilemuran urang tindak. Geus hanteu loba catur, laju bae atuh prawira jeung Mang Jahid teh nuturkeun abringan eta jalma. Sedengkeun ari eta abringan jalma nu 5an teh taya lian ti anggota karaman anu kabeneran dipupuhuan ku si Raun. Si Raun sapara kanca terek ngalang-alangan ka pilemuran, lian tirek babadogora rampok gesugan we cenah. Manggihan 2 urang jalma nu ngaran prawira jeung Mang Jahid teh sejabalitungan males kanyeri. Di lembur mana euy? Eta si prawira jeung si Jahid teh kungsi papanggih jeung si laing. Di lembur Cikidang Kang. Nya geus, urang ka itu we. Urang ka lembur Cikidang. Lamun eueuh di eta lembur, urang papai ka lembur-lembur sejenna. Anu 5an teh laju we neruskeun di lampahna. Hanteu sadar lamun maranehna teh keur dituturkeun ku prawira jeung Mang Jahid. Memeh tepi kasesieun lembur, prawira jeung Mang Jahid teh leuwih ti lanyalingker. Leumpangna gancang rek megatan jajalaneun. Basa nu 5an keur jongjon leumpang teh ngadadak pati ngararandeg kulantaran di hareupeuna teh aya 2 urang jalma anu ngahadang ngahalangan jalan. Pikeun si Uju mah atuh mani ngajengok kulantaran kata 2 urang jalma teh kapan geus wawuh nu taya lian ti prawira jeung Mang Jahid anu keur di teteanganana. Heup adeureun sia. Rek kamalaranana ieu teh mani abring-abringan kieu jiga arek moro bagong wae. Kebeneran sia. Buku ge keur di teteangan maraneh teh ayeuna datang nyampeurkeun. Jadi maraneh teh keur neangan kuring duaannya. Nah masih kena penasaran? Hayang males kanyeri. Kurang ajar sia. Jadi sia 2an nu ngaran prawira jeung si Jahid teh euy. Dewek si Raun. Ngahaja buku ge. Neneangan si laing 2an teh. Si laing 2an bakal dikocoran lantaran geus kumawani ngahalangan turut campur kana urusan batur dewek sabaraha kanca deuleu. Jadi ngaran maneh teh si Raun. Nah ngaran Raun teh euy butak. Pantes nama jabrik bukna oge gondrong. Sawak-awak loba buluan. Tapi nah ieu mah kieu geuning Raun teh. Boa-boa anu gomblok teh anu jabrik teh ukur dina jero calana. Tembal Mang Jahid teu riuk-riuk aya kasieun. Ugo we atuh tumarapna ka si Raun mah jadi kahudang ngamarahna. Montong ngehina sia kurang ajar. Geus hayang modar sia teh. Wanian cacape kitu ka dewek. Ih,
Ulah babari ambak. Bisi tereh maeot. Ay. Uju, Markum, Suca, Ading. Montong ajar lo guys ya. Ayo. Podaran ieu mangkeluk teh euy. Cek si Raun ngomano ka baturna atuh patingkar ajeleng. Si Uju jeung si Markum narajang ka Mang Jahid. Sedengkeun ari si Uca jeung si Ading narajang ka Prawira. Mang Jahid jeung Prawira nu geus waspada taki-taki ti tadi keneh. Datangna panarajang teh laju diungkulan. Ku cara ngakiwar nyingkahan sabatan-sabatan pedogel musuh anu pating hariuk rek nyabat. Prawira lain ngan saukur bisa nyingkahan sabatan bedog. Dina gerakan nu estuni ngecepet naker. Teu kanyahoan bedog musuhna teh geus raceleng barijing eta duduaan teh si Uca jeung si Ading. Kadenge pating araduh kabeunangan ku panarajang Prawira. Gebru nuduaan teh pating kalaburu we rubuh. Sedengkeun ari si Sarakum jeung si Uju anu masih kena bisa ngalawan. Duana masih kalarang narajang ka Mang Jahid. Mang Jahid anu tita tadi ukur ngagiwar teh kiwari mah nyobaan males narajang. Kuda-kuda si Sarakum teh disapu we dibajek gebru. Sedengkeun ari palangkakan si Uju benang ditejak. Jabrod peyegeung. Si Uju teh atuh manipuri alapun celik peluk pedogna nepikeun ka ragrag leupas tina cekelanana. Si Sarakum anu bieu ngakedabut teh nyobaan nguniang hudang ngan oroka aya ka karaoge nangtung pancuh kaburu puheutilina teh dikepret satadikna ku Mang Jahid. Ceprot. Koloyong gebru. Si Sarakum teh namru we acan wa kabisaeun nu hudang. Si Raun basa nyaksian opat urang anak buahna ukur sagaparakan geus rarubuh. Atuh mani ngajeng hok kaget, teteh lah cenah geuning tingkat pangabisa eta Prawira jeung Mang Jahid teh lain bantrak-bantrakeun. Sakomo pangabisana Prawira mah bisa kasebut pohara luar biasa nah. Seak ya jeleng si Raun teh langsung narhajang. Gerakanna jiga monyet rek ngarontok. Prawira teh arek dibongohan we. Sedengkeun anu ditarajang teh lain jago ata-ata. Murid nama mah acingan mursid anu geus asak dina ulin ilmu silatna. Rikat panarajang si Raun teh atuh ngabongahan teh dibendung ku sapasang leungeun Prawira geduk des. Jeleng si Raun teh nepikeun ka ngajual ka tukang. Sedengkeun ari Prawira mah tetep pancuh dina tangtunganana. Si Raun mani ngaranjuk kaget di we. Tetela geuning tenaga jero Prawira teh sakitu pedasna leuwih punjul batan tenaga jero dirina. Tapi si Raun manehna hanteu ngatarakeun maneh. Sikapna tetep teuneng ludeung sorot panonang ngempuru hurung netep seukeut ka Prawira. Jika heula ngeruyuk rek nyamberana ka hayam, gajleng dina jurus pamonyetna si Raun narajang deui. Daya panarajangna beuki rongkah. Pon kitu deui kacepatan gerakna beuki ngaronjat. Ngan orokaya panarajang anu kadua oge ngan sagelek-sagelek bisa digiwarakeun ku Prawira. Sanajan gerakan Prawira sakapeung mah jiga anu leuleus, tapi dak lumadakan sok kagancangan, malahan mah teu kanyahoan. Kepretan dampaleungeun katu Prawira teh nyayang kana pipik kenca si Raun. Japrot. Bangkieung. Si Raun teh ngabangkieung bari nyekelan pipina anu karasap peureus jeung panas. Panon asa noloh ketingalian jadi ranyai. Sakedapan mah ukur unur-unuran we sieunun dipino deui ku Prawira. Oloh, kurang ajar si Prawira. Licik sia mah. Alah, bet make kaprat-kepret sagarupa. Teu kaci deuleu. Aya gelut kaprat-kepret. Nah, teu meunang kitu. Ngepret make leungeun. Teu kaci. Yo, teu kaci sia, teu kaci. Aya gelut make kaprat-kepret meni peureus ya. Alah, licik sia mah. Keur dewek mah leuwih hade ka teunggel daripada ka kepret mah. Jadi hayang diteunggeulnya heuk atuh kitu mah. Cerelat Prawira teh milaan narajang. Gerakanna estuni ngacapat naker. Tinggalan perep kenca Prawira teh nanggal pisan kena kana kado si Raun nepikeun ka ngalenggak. Lenggak si Raun teh atuh ngadangheuk. Bari ngajarek jek ka tukang.
Olololo, licik sia, licik. Teteunggeul make kede sagarupa. Ulah nu kede atuh neungeuna euy. Make leungeun katuhu. Dasar sia curik. Wah ti dituna sia. Neunggeul make kede, make kenca. Wirang kateunggeuna oge. Jadi anjeun teh hayang diteunggeul ku leungeun katuhu. Nya heuh atuh ari kitu mah. Ari hayang diteunggeul ku leungeun katuhu mah. Heak, kia jeleng prawira teh nah rajang deui. Tenggeulan leungeun katuh prawira teh kiwari nyamar kena careham. Jebrod, nenggal pisan. Uku we atuh baluk warna pohar daya tawe. Si Raun teh nebikeun ka ngabang kieung. Koloyong, gebru. Bumi alam asa muter ketinggalian jadi poek. Geus kitu males wae atuh eta si Raun teh teinget di bumi alam alias geus kapidarah. Alah, namrujang eta si Rawun teh si balegug. Sugan teh nyawe kuat nangtang hayang digebrok ku peureup katuh sagarupa. Sing horeng teh geuningan bieu. Prawira mah ukur mesem we bade marhatikeun ka si Rawun anu geus teu walaka aya dina kayaan geus kapiuhan. Tekung sila prawira teh cacarita ditujukeun ka 4 urang anggota Karaman. Anu kayana teh masih keneh raripuh. Malahan maka tempo aya keneh anu masih keneh pating galoler. Gancang tinggalkeun ieu batembatan. Maraneh ulah coba-coba nyieun kajahatan ka pilemuran. Lamun maksa, kukuring bakal ditindak. Anggota Karaman teh atuh maksakeun we nguniang hudang bari ngadeuketan ka si Rawun. Atuh si Rawun teh dibarawa we ku eta 4 urang baturna. Gura-giru ninggalkeun eta patempatan. Halah, panuju pisan jang mang mah. Eta 5 urang Karaman teh geus meunang pangwarah. Kumaha ari geus kieu? Ya ayeuna mah urang mulang we man. Urang mulang deui ka pademukan urang. Bisi-bisi aya anggota Karaman anu tarurun deui. Nya siap ari kitu mah jang. Nya bener. Leuwih hade urang mulang ka pademukan. Prawira jeung Mang Jahid oge sarua gura-giru ninggalkeun eta patempatan kebat mulang barali ka pademukanana. Mitra kaum dangu ayeuna mah urang caturkeun deui anggota Karaman. Anu tadi arini teh henteu bisa gancang da puguh mamawa si Rawun dina kayaan teu inget di bumi alam. Reg atuh eta nu opatan anu mawa si Rawun teh ngadon rareuh heula. Ngadon caricing dina hanapeun tangkal kai. Si Rawun digolerkeun we masih keneh acan eling. Cilaka euy. Kang Rawun oge tetela geuningan teu mampu pikeun meruhkeun si Prawira jeung si Jahid. Malahan makayana teu leuwih ribubatan urang. Kumaha yeuh? Alah, mamawa Kang Rawun dina kayaan teu inget di bumi alam mah berat. Lamun kaya kieu mah, urang kudu ngubaran heula Kang Rawun yeuh. Sina sadar heula sina eling. Bener euy, Kang Rawun teh kudu diubaran heula kaya kieu mah berat atuh da dibabawa. Dina kayaan teu eling mah. An bae kumaha ye ngubaranana yeuh? Dewek bete nyaho ngubaran nu kapiuhan mah euy. Urang kaleketek we, sugan we Kang Rawun teh atuh hudang di kaleketek mah. Asok sia ujo kaleketek ku sia euy. Hiling. Ku aing urang kaleketek ya. Tik. Eh. Kang Rawun. Kugah Kang. Tik. Alah, aya ku keblek-keblek teuing ya. Lebah kelek nama teu metu, alah cikan. Karena sukuna urang kaleketek. Hidik. Alah, masih tetep kebeluk euy. Teu sanggup dewek mah. Coba atuh ayeuna mah gere liang irungna. Maksud sia teh aing di titah ngagarean liang irung Kang Rawun jika keur ngurak. Nya bener oge nya. Sugan we atuh digere irungna mah hudang Kang Rawun teh. Cikan euy, kadikeun tah cukup garing teh. Urang gerekeun kana cukang irung Kang Rawun. Ngan lamun ngambek, maneh tanggung jawab sia. Moal ngambek.
Kapan kurang teh keur diubaran? Ye sok gerekeun tah kana irungna euy. Alah, cikan orang gerean. Hei, udang, Kang Rawun, udang, Kang Rawun, nah itu teh, sakitu di gerean yang irung oge, masih kena tetep keblek, alah, kumah ya, di gerean yang irung nage, hante metu, Alah kudu kumaha deui atunya euy. Geus dikitu kieu tetep hante eling. Atuh nu opatan teh bingung kulantaran si Rawun sakitu geus dikaleketek jeung digerean liang irungna tetep keneh masih keneh acan eling. alah, ayaku kabina-bina teuing ya, Kang Rawun teh ayaku keblek-keblek teuing, alah sugan kudu dibekok ieu mah ya, sikan urang bekok we sugan jeung sugan bekok aing teh mati euy. Naon tah teh? Buah-buah jeung bukurna euy. Alah anjir, nyawe jeung bukurna. Aduh, cilaka kayak kieu mah. Alah, Kang Rawun. Naon teh? Aduh, bau. Anjir, kurang ajar. Naon teh? Si Rawun lilir tina kapiuhanana walawah weuleuh da puguh atuh menik kaget. Na bauna nahaon cenah. Si Uju laju ngagajleng ngeuwaseun. Asieun kanyahoan da puguh bieu teh tas ngabakok malahan mah hante katahan jeung bugurna sagala rupa. Alah, geus sadar Kang. Nuhun we akang toy perantos eling mah. Oh nya, tapi nah teh, ini bau kieu euy. Aduh, alah nyeri. Alah, kamana ari si Prawira euy? Teu aya Kang. Kapan urang liman teh parantos ngejat, ngajauhan pakalangan. Alah nuhun we akang parantos sadar mah. Tadi mah mani hariwang akang teh kapan puguh kapiuhan salami-lami. Ya syukur we ari geus jauh ti si Prawira mah. Aduh, teu kuat ada nyeri. Tetela ti si Wolek teh hebat. Alah, pangabisana luar biasa. Dewek nepikeun ka kapiuhan. Alah, ngan bae bieu. Saha nu ngubaran dewek teh euy? Saha? Abi Kang. Ku abi akang teh parantos diubaran. Alah, dikumahakeun. Nepikeun ka lilir. Di kaleketek we Kang. Dah sia nu benar. Tapi naha mani bau tadi. Tadi mah ngambeu naon ieu teh? Ke bau naon ieu teh? Nanti belah dinya euy. Henteu Kang. Henteu. Sanes abdi. Si Uju teh kalah ka unur-unuran bakating kusieun malahan mah teu kungsi dadareg dagoe lumpat arek neangan walungan. Puguh we atuh si Rawun teh kagetna cenah eta. Si Uju teh bat lumpat sagarupana kunaon jiga anu sieun. Kunaon si Uju teh? Kalah ka lumpat. Nah bener si Uju nu geus ngubaran dewek teh euy. Laras Kang. Si Uju nu parantos ngubaran akang teh. Oh nya dikumahakeun. Eta Kang. Da akang teh dikaleketek hanteu metu. Digerean teu metu. Nya dibakok we ku si Uju teh Kang. Allah haram jadol. Paingan atuh mani bau si kurang ajar. Meureunneun sieun dicarekan, nabikeun galumpat. Nya Kang, tang tos sieunun. Margi eta si Uju teh lian ti ngabakok. Muhun sareng bukurna keluar. Ai nu bener sia. Paingan atuh nepikeun ka kuat kalumpat kitu. Dan beureun sieunun ku aing. Halah kurang ajar. Ngubaran kuat kenepikeun ka. Aduh. Manggeus, ayo gancangan. Urang mulang euy ayeuna mah keun antepkeun. Si Uju mah engke lamun mulang ka itu ku aing bakal di kurino tak kurang ajar teh. Si Rawun gura-giru we ngajakan ka tilu urang baturna sakancangna mulang cenah ka Gunung Walet. Keun antep si Uju mah. Atuh nu opatan teh kebat lumampah marulang ka Gunung Walet. Teu kacaturkeun di jalanan opatan teh geus tepi we ka nu dituju. Bah Juhali basa mireungeuh opat urang anak buahna teh geus marulang deui atuh mani kaget. Nah cenah bet baralik deui nah teu jadi ngaranjah ka pilemuran teh. Ai nah sia teh geus barantog deui geuning.
kumaha hasil euy? Alah bah, boro-boro hasil. Nu aya memenang kanyeri we. Alah, bet dibarengkeun pangijeng si Prawira jeung si Jahid. Heuh nya nukur teteangan. Jalema anu kungsi ngagagalkeun usahana. Alah, ye si Uju sabaraha kanca. Jadi saria teh adu hareupan jeung jalma anu ngadang-hadang ngalangan kana pagawean sia. Belagu geus ya. Bet kudu ngalaman teterele jajaten ka manari si Sarjuna deuleu. Geuningan teu bareng jeung marane. Puguh ge, si Uju mah lumpat, bah. Sieun ku abdi. Eta tu aya kulenggar. Kapan abdi teh nepikeun ka ngalaman kapiuhan akibat tarung jeung eta si Prawira. Nya dicagerkeun teh ku si Uju. Dibekok, malahan mah cenah kaluar jeung bungkurna. Tak kitu bah. Jadi sia teh nepikeun ka rubuh, nepikeun ka teh inget di bumi alamnya. Sumuhun kitu bah. Ngerakeun sia. Marane kuat ka nepikeun ka ngalaman teterele jajaten dina kayan ribu. Nah kumaha eta si Prawira jeung si Jahid teh? Urang lembur, jago atawa jalma biasa euy. Ya eta duka bah. Duka urang lembur mana? Nilik tina kayaana mah kawas jalma biasa. Tapi teteh lah pangabisana luar biasa. Sumuhun bah. Abdi sabaraha kanca teh henteu mampu. Eta jalma nu ngaran si Prawira jeung si Jahid teh hebat. Malihan mah eta dua urang mangkeluk teh ngancam-ngancam. Ngalang-halang ulah dugi ka abdi sabaraha kanca teh nyieun tindak laku kajahatan di pilemuran. Kurang ajar. Eta dua mangkeluk nu ngaran si Prawira jeung si Jahid teh. Sarua jeung ngalang-halang kana pagawean urang. Sarua jeung hayang koyor. Nya bah, eta dua urang jalma teh mun kapangidi mah kudu dibinasakeun. Ngan bae nu jelas, Kang Rawun ku anjeun oge henteu mampu nepikeun ka teh inget di bumi alam. Anu hartos bah, eta jalma nu ngaran si Prawira jeung si Jahid teh sanes jalma biasa, pangabisana sanes bantrak-bantrakeun. Keur dewek mah asa Jang Jaya. Saria we palagu. Sapira kenyang hareupan jelema pantara si Prawira jeung si Jahid. Ngerakeun sia. Pokona mah dewek teu hayang nyaho. Eta dua mangkeluk teh kudu kapanggih. Kudu beunang. Kudu dikocoran tuman euy. Kitu kayaan Mbah Juhali teh katempo mani amak kenaker. Malahan mamarentahkeun kana kubuan. Prawira jeung Mang Jahid teh kudu sagancangna beunang cenah kudu kapanggih. Kudu dipayahan we tuman. Mbah Jahid sabaraha kanca teh henteu apaleun. Sanyana anu keur di teteangan teh henteu jauh ti eta patempatan. Da puguh caricing di sisieun Gunung Walet atuh. Ngan baik kayana teh nyamuni henteu ngatarakeun maneh. Euleuh mitra waktosna geuning barantos teh nyekapannya. Sageula urang tuna jajara carita Prawira Jawara Wadalan pasantren dugi ka dieu. Urang teraskeun dina seri anu salajengna. Manganuhunkeun tina sadaya perhatosanana hapuntenna tina sadaya kakiranganna. Mang undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.